Basa bulan puasa tahun kemari, kuring teh boga sobat ngaranna Kang Dadang. Moal poe teh boleh layet, kahilir kagirang oge. Kuring teh rajin bebarengan jeung Kang Dadang. Henteu masa kokop sainung saking kulayet-layetna. Dina hiji waktu, kuring dititah nyerpis di hiji imah kudunungan. Wayahna kudu munok moek cenah. Da puguh jauh ti lembur eta pagawean teh. Teu mungkin kuring jeung Kang Dadang ari kudu bulak-balik ka imah. Saberesna kuring digawe jeung Kang Dadang di poean pertama. Tuluy harita teh wanci geus nincak magrib. Nya ngaranna ge di lembur batur, kudu bisa mihapekeun diri paribasana mah. Sanggeus kuring jeung Kang Dadang teh saged lempang ngajugjug ka hiji masjid anu teu jauh ti tempat pagawean. Sarengsena kuring jeung Kang Dadang salat magrib. Ngahaja kuring teh teu baralik, ngadon we nungguan waktu isya. Malah mah kuring teh sempet ngobrol jeung sesepuh di eta lembur. Akhirna mah kuring teh beuki layet, ngaler ngidul sagala diobrolkeun. Ti mimiti nanya ngaran, nepi ka lembur padumukan di mana cenah. Nu akhirna manehna teh ngajak monok we di imahna. Tapi ku kuring ge ditolak, lantaran di tempat gawe teh loba alat-alat gawe anu kudu pisan ditungguan. Teu karasa harita teh waktu geus nincak wanci isya. Tuluy kuring jeung Kang Dadang teh salat berjamaah we milu jeung pada-pada tatangan waya di dinya. Sanggeus kitu mah kuring jeung Kang Dadang teh sejamitan ka sesepuh anu di lemur eta teh. Alasana mah kuring teh melang kana barang-barang anu ditinggalkeun. Kuring jeung Kang Dadang harita leumpang ngagandengan muru ka tempat digawe. Sanggeus nepi ka tempat digawe, kuring jeung Kang Dadang rada ngarandeg, basa ngadenge aya nu beng-beng di jero imah teh. Lain Kang, eta naon beng-beng nya? Buaya nu asup heuh? Cek kuring bari ngareret ka Kang Dadang. Heun gararaneng kitu euy, boas ya. Cek Kang Dadang nembal ka kuring. Nya harita teh kuring jeung Kang Dadang sajongjongan mah cicing. Tuluy kuring teh lalaunan ngaharewos ka Kang Dadang. Kang, kumaha nya lamun ieu urang hati-hati we. Soalna bisi aya maling gitu tah. Ayeuna mah urang siapkeun tuh di ditu aya kaso. Ayeuna mah urang mawa hiji ewang tuluy asup ka imah lalaunan. Nya harita teh Kang Dadang oge ngaheueuhkeun. Nu akhirna kuring jeung Kang Dadang keketayepan leumpang muru ka eta imah. Sabari kuring teh nyokot kaso-kaso pamotongan. Harita kuring teh mawa hiji ewang. Sanggeus aya di jero imah, kuring teh nutur-nutur sumber sora ti mana. Akhirna mah sora teh bong-beng teh geuning di dapur. Brai harita teh ngawani-wanikeun ku kuring panto dibuka lalaunan. Barang panto geus kabuka kabeh, kuring jeung Kang Dadang sajongjongan mah rada pahulang-hulang. Lantaran anu gararaneng dapur teh kuat eueuh sasaha jeung eueuh naon-naon. Kabeh ge barang-barang teh eueuh nu robah. Harita keneh jol seak we bulu punduk kuring asa carangkat. Ret harita ka Kang Dadang, kaciri weungeut manehna ge rada pias. Nya tuh, dek saha nu teu soak dina peuting harita mah. Lain we, buah-buah eta mah juri. Cek Kang Dadang semua gibrik harita teh. Nya meureunna Kang. Geuning eueuh naon tuh jeung barang-barang ge teu robah. Kabeh ge hanger aya di tempatna. Kuring oge semu ngayakinkeun.
Dek ning balik yuk ah. Kuring mah rada sieun di teh. Cek Kang Dadang deui bari nyeklan leungeun kuring. Lain aya Kang balik ka mana? Kan angkot ge we kieu mah eueuh. Bae da moal pae ku jurig meureun. Tembal kuring ngabeberah. Hari masalah sieun mah. Da kuring ge sarua sieun Kang. Ah dah atuh da ngaranna ge jelema tuh. Cek kuring nuluykeun caritaan. Sanggeus apal nu kadenge ukur suara wungkul tanpa jirim. Nya kuring oge yakin eta di imah teh aya nu nyicingan. Sabab cek beja mah imah eta teh geus kosong mang tahun-tahun. Ari sasingkatna ieu carita, harita wanci maju geus ka tengah peuting, ngebongbeng berang oge anger we beuki meja. Beuki rame malahan mah. Ditambah deui ku suara anu laleumpang keketeplakan make sendal cepit. Kuring jeung Kang Dadang ngamankeun diri di hiji kamar anu kira-kira aman we cek kuring mah. Kuledak kuring jeung Kang Dadang ge teu loba carita dan kur bisa ngadedengekeun we anu garandeng. Paharat teu nepi ka isuk waktu harita teh. Kuring jeung Kang Dadang teu bisa sare. Kang Dadang mah komo kaciri pisan piasna teh. Bari awakna ngagibrig teu eureun-eureun. Barang brai datang na beurang, harita kuring nelepon ka dudungan. Minta dianterkeun ka lembur. Sabab Kang Dadang katutuluyan geuringna teh. Soak sigana mah. Awakna anu ngagalibrig beungeutna semu pias. Ari sabulan ti harita. Kang Dadang harita teh geuringna beuki parna, teu bisa diubaran. Ari ikhtiar mah geus ka mana-mana. Ngan Kang Dadang teh teu robah. Manehna beuki pias bae jeung ngagalibrigna beuki anggot wae. Nu akhirna aya hiji poe anu moal bisa ku kuring dipohokeun. Lantaran Kang Dadang teh poe harita mah ningakeun kuring keur salamina. Hampura sobat, hampura Kang Dadang. Al-Fatihah. Sakedap deui bari dipidangkeun carita dongeng Sunda nu diropea ku Kang Daya Aditya Ijuki Sunda. Wilujeng wayah kieu wae wilujeng ngadangukeun. Marangga atuh baraya ka parayun sadayana. Nu tepung di Imah Dukun, karya I Asikin. Sabada ngararaas di walungan Cisungkan, lempang teh naik deui nanjak di tanjakan baeud. Rada jag-jag kuring teh ari tos meuntas walungan mah. Ari suku nu ti tadi geus digugusur dina jalan koral teh anu garihal jeung loba barangkal teh. Ari tos kacayan mah rada teu pareurih teuing karasana. Lumayan kuring lempang teh turun unggah aya kana 7 kilo mah. Ari batina tiban nganah nae bae.
Kukuring dirarasakeun sambari harita teh ngurutan dampah suku jeung bitis. Malahan mah kukuring teh dikompres ku cai lebu anu rada hanet. Tapi ari hate ngan galecok bangun uleh ku heran, ngaheran-herankeun kaki sobat kuring nu baheula. Nah, ayeuna mah manehna teh bet jadi dukun sagala. Nya henteu loba catur deui atuh harita kukuring ditanyakeun ka manehna. Nya pas manehna ditanya kukuring teh, manehna oge ngajawab seperti kieu. Ah, teu kudu heran euy. Dewek mah ngadukun soteh ngamapatkeun situasi we. Pokna bari ngasongkeun lahang dadakan ka kuring. Uyup geratah, bir cap kawung, seger gerawayah kieu mah. Lahang tina panci harita dicicikeun kana gelas. Nya regot teh kukuring diinum, beak kana 2 gelas mah. Atuh eureuleu we kuring teu teurab. Nikmat pisan karasana. Lain eta Kang maksudna ngamapatkeun situasi kumaha ieu teh? Kuring nanya deui ka manehna. Mun ku belot si laing mah euy. Kawas lain orang kota bae. Ayeuna teh pan zaman edan, loba nu marabok, mabok kakawasaan, mabok kauntungan, geura tenjo we ku si laing. Ari geus kitu kumaha? Pan urang oge sahenteuna kudu milu untung. Pan ayeuna mah usum pamerataan lain. Tah ku carana kieu teh, ku jalan ngadukun teh berkah hirup kuring ayeuna mah kakeceretan ku rezeki tinu baleunghar teh. Ari kuring harita teh dibere jawaban seperti kitu, kur bisa ngahulang bae. Can ngarti kana maksud ki sobat teh. Lain euy. Teu nyangka saeutik-eutik acan kuring mah, yen poe ieu rek anjangan ku si laing. Rek we atuh pikir dewek geura mumbara di dieu geus puluhan tahun henteu mah. Karek ayeuna pan si laing ngelol ka dieu teh. Nya Kang, rumasa tina kitu mah kuring teh karek ka dieu. Tapi lain teu hayang pan panggih jeung Akang teh. Ngan nya kitu teh we geuninganan ari hirup mah teu boleh rea ku pangabutuh. Malahan mah Kang ayeuna oge ka dieu teh kuring mah sanyana rek minta tulung ka Akang. Percaya da kuring oge euy. Kebiasaan nu datang ka dieu mah jelema anu aya pangabutuh nu teu bisa diakalan ku jelema pinter. Malahan masa temanna basa si laing bepuntenan teh sangkan dewek mah maneh teh awewe anu kungsi 2 kali datang ka dieu euy. Tapi teu nyangka geuning si laing nu datang. Kitu pokna manehna ngomong ka kuring. Ari ngomong kitu teh manehna sambari ngusiwel ngaluarkeun buku tina sakuna anu dibungkus ku plastik leutik. Tah geura euy, ilikan ieu teh ngaran-ngaran jelema. Anu sakabeh datang ka dieu ku kuring ditulis ti mimiti ngaran, alamat, tanggal ka dieu jeung tanggal iraha manehna kudu balik deui ka dieu. Kitu ceuk manehna deui ka kuring. Ari kasakitan teh naon ieu teh Kang jelema teh? Rupa-rupa ari kasakit jeung tujuanna mah. Ngan lolobana jelema nu kadar ieu teh manehna teh cenah harayang naek pangkat, hayang dipikasi dunungan atawa manehna teh hayang dibabarikeun jodoh. Kitu pokna ceuk manehna deui ka kuring. Malum tuh da euy, jelema nu teu normal jiwana mah kahirupana ge kalah-kalang kabut. Tapi da sok calager meureun nya. Nyaho teuing cager jeung henteu mah. Ari kuring mah seja ikhtiar we. Tapi da ku kituna mah pasien teh beuki dieu teh beuki loba wae nambahan ka kuring. Beureunan sing horeng pabeja-beja jiga nama. Ngadenge jawaban seperti kitu, nya manehna jeung kuring oge seri leutik ngabanungan para polahna jelema. Geuning teh sidik mah nya Kang paciwit-ciwit lutung, tos nyiwit teh diciwit deui. Nya kadituna mah tos nipu teh ditipu deui meureun nya ari kitu mah. Teuing atuh hari kitu mah, ceuk manehna deui ka kuring. Ari si laing euy rek naon datang ka kuring? Lain kuring teh boga tanah. Hayang secak ewok mah, tapi da tujuanna mah teh hayang dipelakan jeruk. Ngan bejana we di dieu cenah sok ngajualan bibitna kitu, mata kuring teh datang ka dieu. Ngadenge jawaban kuring seperti kitu, manehna kalakah seuri. Mending gagak henteu mah. Eta euy, panya teh si laing kos nu sejen, rek ngadon tatamba. Ari kira-kira butuh bibit jeruk mah tuh nanyakeunana kudu kasih kaslan, sugana aya keneh eta ge. Ngomong kituna teh, manehna bari cengkat. Tuluy we ngagorowok ka anakna, anu kabeneran imahna teh aya dipelebah-lebahkeun imah manehna. Harita manehna ngagoroan anakna tina janela. Kaslan, ka dieu ngelol heula sakedeung.
Kitu cek manehna ngagorowan anakna nu aya di imah lebak. Aya naon, Pak? Lain eta euy, bini jeruk teh aya keneh. Aya, Pak. Kana 100 tangkalan deui mah jigana mah kurang leuwih lah sakitu. Syukur atuh aya mah. Agehan we anu baradagna unggul, ieu keur kirimeun ka urang dayeuh. Kitu ceuk sobat ka anakna. Kang tong loba-loba teuing da tanahna oge ngan satapak peucang. 10 tangkal we kuring mah cukup. Kitu cek kuring ka manehna. Banyak teh puluhan hektar. Puluhan hektar ti mana, Kang? Mesingna kuring teh naon? Aring geus kitu mah, geur bae manehna jeung kuring teh ngadongeng ngaler ngidul. Pahit cenah perjalanan hirup ki sobat teh. Make ngalaman buburuh dagang es lilin sagala. Manehna teh ngajengjing termos kawas bolon. Ari hasilna ngan ukur bisa meuli beas sapoeun. Lila mah manehna teh pangangguran. Ngisi waktu dina pangangguran manehna teh diajar nyangkok. Ngisian tanah teh tinggal mitohana. Nu di lamping, nu di pasir, anu geus parinuh ku jukut jeung eurih. Nya teu lila mah ku manehna dikeureuh we dipaculan, dipiara. Eurih anu ngagegedeg teh beak ka akar-akarna didurukan ku ki sobat. Sanggeus tanah teh tinggal mitoha teh kumanehna kagarap, tuluy kumanehna teh diajaran dipelakan ku jeruk. Dina jero sataun leuwih teh geus ngahasilkeun, kulantaran hirup ki sobat teh kekereuheut. Atuh ayeuna mah manehna ge geus boga kebon jeruk sorangan. Jeung kacidaragana deui sakitu mah keur ukuran kebon jeruk teh. Aya kana 2 hektar mah. Ari geus net-netan kitu mah, geur bae manehna teh pada ngomongkeun yen ki sobat teh sabenerna mah hirup bisa maju teh alatan manehna sok tatambah ka dukun. Daek tatanya kanu aruninga kitu basana mah. Teu kapalang manehna teh disangka munjung sagala cenah ka gunung. Ari ngadenge babasaan seperti kitu mah ki sobat terambil pusing. Nya manehna mah kalah ngahajekeun bae. Malahan mah manehna sorangan ayeuna nu jadi dukun. Kapalang disangka goreng cenah. Cek manehna ka kuring. Sabasa kuring keur gogoleran di kamar hareup. Harita teh kuring ngararasakeun kacape. Jol kadenge di luar aya sora awewe anu pupuntenan ka imah ki sobat. Sumuhun mah ngalingih Neng, diantos-antos ti tadi malahan ku bapa teh. Kitu pokna ki sobat kata tamu. Aduh, hapunten pisan Bapak. Nu mawi atuh da mobilna mogok. Dugi ka pamegatan teh ningana sabaraha kali riren. Dupi embina ka mana nya? Semah nanya ka ki sobat. Wah, biasa, himbina mah di dapur we. Komo ayeuna mah duka keur ngadamel naon? Dupi kitu mah panginten bade permios heula, bade masihan oleh-oleh sakedik. Kitu pokna sembari manehna terengku sopan, leumpang muru ka dapur. Bangun geus apal pisan kana eta tempat teh. Ari ki sobat, harita asup ka kamar anu deukeut jeung kamar nu dicicingan ku kuring. Teu lila harita teh kadenge semah jeung pribumi ngararomong di kamar paragi ritualna ki dukun meureunnan. Kumaha ayeuna teh tuang raka teh ieu? Nu mawi nya eta Pak, bet kitu wae geuninganan. Nya seueur we nu sirik panginten, malahan mah dibarengan ku fitnah sagala ayeuna teh. Teu kaup aya nu maju geuninganan bangsa urang mah. Ayeuna teh bade dialihkeun di pengbagian anu garing pisan. Ke. Maksud si Nyai teh garing kumaha? Sumuhun garing maksad teh teu cikruh sapertos dipayun geuninganan. Kutan nganggo aya istilah garing sagala aya namanya usaha teh. Sumuhun Pak, panti payun mah pun lanceuk teh kalarasan dipercanten nyaeta nyepeng bagian patempatan pagawe. Ari ayeuna geura keur dipercanten bagian arsip. Pan ngagajelok lagi sanes lumayan. Ari ki dukun manehna unggut-unggutan harita teh. Tandana ngarti meureun kana maksud anu diobrolkeun ku awewe ngora teh.
Ari pamaksadan si Nyai saterasna kumaha? Nya sadaya-daya kumaha saena we? Kumaha saena kumaha ieu teh? Nya upami diibaratkeun mah pan pun lanceuk teh. Teu benten tinu nuju ti teuleum dina sagara wiwirang teu mah. Harta sareng kakayaan oge panaina teh nuju aya dina pamariosan tinu pihak berwajib. Ari abi salaku pamajikanana moal cicingeun poe salaki kitu mah. Komo deui nempo kaayaan salaki dina danget ayeuna. Henteu mah manehna teh keur kekerebekan bari jeung kokojayan. Pokna eta awewe ngora teh bari dumarda. Leres Nyai kitu. Di lain-lain ge Nyai mah istri satia, kayung yun keur geulis teh. Kitu ceuk sobat ka awewe ngora teh. Nya kitu musik dina pewayangan mah si Nyai teh Sri Kandi nya Abah. Kitu ceuk pamajikanana ki sobat teh. Milu nimrung manehna ge da harita kadenge pisan jelas ngobrolna. Pan bareto mana pan si Neng ka dieu teh minta tulung dumeh tuang rakana palai dialihkeun kana bagian nu seueur penghasilan cenah. Arena gerang geus laksana, malahan mah geus beunghar ka tempona oge. Tuang rakana kalak nyelewer, kagungan nu anom. Tapi sok sanajan kitu polahna eta tuang raka teh geuninganan si Nyai mah tetep bela jeung satia. Kumaha deui ayeuna tuang raka teh keur kalebuh. Neng keneh anu repot jeung nu rek bebela teh. Kitu pokna ceuk sobat ka tamuna. Ari tina bilik nu melenge katara semah teh nyusutan Cipanon ku saputangana. Sambari manehna teh nuluykeun caritaanana. Nuhun Abah, menika santeuna manehna teh nyolok mata pisan duda. Harita mah manehna teh kawinna teh jeung pagawe bawahanana anu memang jeung abdi oge parantos wawuh eta awewe teh. Kitu anu kadenge ku kuring. Duka di kumaha dipiarana eta Nyi Semah teh sapeuting harita. Kanyahoan so teh sabasa isuk-isuk we dina bak kamar mandi bet pabalatak rupa-rupa kekembangan jigana mah urut ngamandian nu tetamba kawasna. Sabasa isuk-isuk sabat kuring keur jongjon moyan dina bangku pipir imah ki sobat. Katara ti lebak teh aya awewe duaan nu saurang ditiung ku anduk. Sabasa ngaliwat ka lebah kuring teh eta duanana eureun heula. Sing horeng Nyi Semah teh tas ngarala jeruk jeung pamajikan ki sobat teh. Nu lobana saayakan mentung, manira ruhruy ka tempona eta jeruk teh. Ujang bade, si Ibi nawaran ka kuring. Sumuhun bade Bi. Pangmisahkeun we abdi mah biasa sakadik mah keur bakal di jalan ke. Kitu ceuk kuring nembal pamajikan ki sobat teh. Nya atuh ujang keun bae, ke ku Ibi urang pisahkeun tembalna. Terus teu lila ti harita manehna teh jol ngenalkeun Nyi Semah teh. Pokna teh kieu cenah. Wilujeng ngenalkeun Den, ieu teh namina teh Pun Mimi. Nyata Gerhana Den Bakar pada amal ti kantor pusat.
Ari ngadenge yen eta awewe pamajikan Den Bakar di kantor pusat teh. Kuring nanya, "Oh, sumuhun, wilujeng tepang. Sanes ieu teh nu bumina teh di jalan Pamerasan teh nya nomor 13." Sumuhun. Nah, geuning uninga. Nya terang we da sok ngalangkung pan abdi mah kapalih dinya. Kitu tembal kuring ka manehna. Dupi bade mulih iraha. Engkeun jigana mah rada siangan margi supaya teremis teuing gitu tah, cek kuring ka manehna. Teu lila kuring ngobrol jeung maranehna teh. Nya atuh manehna oge tuluy arinit ka tongoh jeung pamajikan Ki Sobat teh. Ari kuring harita cengkat tina diuk, tuluy kuring teh muru ka belah lebak. Erek muru ka imah Jang Kaslan, dek seja nganiatan ngaduitan bini jeruk teh. Ari pek teh ku Jang Kaslan kala ditolak, pajarkeun teh cenah. Cek bapa oge, ieu mah hitung-hitung ngajimatan, kitu pokna ka kuring. Malahan mangke ge kumanehna dek dipang mawakeun nepi ka pamegatan, da sakalian Jang Kaslan erek balanja ka dayeuh. Sakira wanci jam 8 isuk-isuk. Sanggeus sarapan kuring nya pambitan. Nu tadina mah rencana terek balik nyorangan, tapi bet jadi duaan geuning. Da kusabab Neng Mimi oge ngilu balik. Nurut ludeung cenah. Ujang, kade nya ieu mi HP, cek pamajikan Ki Sobat ka kuring. Sambari manehna teh seri. Keun be lah sing percaya ka kuring. Kitu ku kuring ditembal teh. Ari di jalan, mimiti mah pabetem-betem kuring jeung manehna teh. Nu kadenge ngansor sapatu we dina jalan koral anu garihal. Ari kuring jeung manehna bisa lempang-lempang soteh, bobohan we nutur-nutur tapakan nu geus lidig urut batur. Ari nu saterusna mah babaduyan we mapay jalan satapak. Manehna ti heula kuring pandeuri. Duh, ieu teh mudun kumudun nanya Kang, matak ti kusruk. Kaditukeun nanjak menika cidang ngahegakna. Kitu cek Neng Mimi ngamimitian muka carita. Nya kitu teh Neng. Di dunia mah pan teu aya nu langgeng, cek kuring nembal ka manehna. Nya Kang, ream nya mun unggal dinten kedah ka dieu. Teu cara di kota pan teu tumpakan burber indit ka ditu ka dieu ge babari. Puguh oge Neng. Da ai kota mah pan keur jelema nu senang, nu seueur artos. Ari keur pasisian model kieu mah keur jelema nu jiwana parantos tentrem, teu galider ku titinggalan, ku dadanguan, anu sok ngarobeda, ceuk kuring ka manehna. Dupi bapa teh teu damang naon, manehna nyebut bapa ka kuring. Berekah teu kunaon abdi mah. Geuning ngresakeun kaki dukun. Muhun, ngan abdi mah da sanes tetamba. Ngan ieu we butuh ku binih jeruk. Manawi teh manawi kumaha? Nya manawi teh sapertos abdi kitu tembalna. Teu hayang tatalepak kuring teh da peuting ge sabenerna mangis ngadenge. Ari sasingkatna ieu carita, harita teh beak tanjakan baeud. Atuh pudunan oge geus katempo. Malahan mah eta wahangan Cisungkan teh geus nemres katempo ku kuring. Sanggeus saya di sisi wangan Cisungkan, harita teh kuring singkil, malarkeun calana supaya teu kabaseuhan. Ari manehna mah cukup kunyingsatkeun rokna bae, digilingkeun kana luhureun tuurna. Dicekelana teh ku leungeun kencana. Ari leungeun katuhuna mah dipake nyekelan kantong ku manehna teh. Ari wahangan Cisungkan teh di sisina mah ngan ukur nengahan bitis, nya ari geus ka tengahna mah ukur tiban semet tuur. Cai satoro jolna ti leuweung teh atuh ngagencelang kacida cenemrang herang. Eta wahangan teh katempona menika dasarna pisan. Tingko lebat beunteur jeung parai kagamahan ku kuring jeung manehna nu keur meuntas. Nyorang wahangan Cisungkan paduduan, teu aya jalma nu ngaliwat.
Nya ari pas pelebah nu jero mah Neng Mimi oge menikati pepereket nyakelan kana pupeuteyan leungeun kuring. Malahan makalang Kang Pingping nu mulus teh kuat kokolebatan dina cai. Saban ngalengkah oge ka tempo bae. Hanya kala wewe deungeun. Bareng geus nepi ka pentas, reg ngarandeg. Pas pisan dina pelebah batu nu nemrak. Nya pelebah dinya sukuna nu baraseuh teh disusutan ku manehna ku sapu tangan. Sanggeus nyorang wahangan Cisungkan mah, ayeuna mah jalan teh geus tinggal datarna. Malahan mah kenca katuhun jalan teh pinuh ku pahumaan. Anu parena teh garek kumunda ka tempona oge. Tinggeleber di dinya teh tikukur kagerewahkeun ku kuring. Diselang-selang oge kucing torolongna puyuh anu meuntasan jajalaneun. Duh, ku sayeuna we aya rencang. Paminyorangan mah moal wantun, abdi teh ngalangkung ka dieu saleresna mah. Komo daerah nu palih payuna mah menika caneom kapilarina ge. Kitu ceuk manehna muka deui carita. Dupi kamari sareng saha ngalangkung ka dieu teh? Nya sareng rombongan nu tos balanja ti dayeuh tembalna. Sabasa reureuh dina catang sisi jalan, manehna nanya, "Dupi akang teh tos kagungan putra?" "Ah, putra ti mana, Neng? Bojo ge teh acan gaduh." "Ah, nya Kang nu leres. Leres pisan akang mah teu acan." "Paingan atuh." "Paingan kumaha?" "Nya paingan basa abdi ngiring muntang ka salira mending ngadeg-deg." Kitu pokna teh. Sambari nyusutan kesang anu ngagarajag. Saleresna mah Neng, kapungkur teh kantos abdi ge ngarencana gaduh bojo. Malahan mah parantos saprukeun pisan kana akad nikah teh. Dumadakan atuh da kalah kabujeng disamber heulang. "Paingannya," saur sepuh, "bojo mah gegeberan pati." Kitu ceuk kuring ka manehna. "Disamber heulang kumaha maksudna teh Kang?" "Nya dikawin ku dununganana." "Leheung mun awet mah, ieu mah pan teu acan sasasi-sasasi acan parantos dipirak deui geura." "Kutan? Ku dununganana nya?" "Muhun ku dununganana." "Duh kuteung teuingeun nya Kang. Dupi ngantorna di palih mana pigarahaeun teh?" "Nya eta sakantor sareng caroge Neng di kantor pusat sami." "Saha jenengan istrina teh Kang?" "Nya ai wastana mah Narti. Ari bebengok lalaki anu ngarurujitna mah katelahna teh si Bakar." Ceuk kuring ngabudalkeun ka keuheul. Dikitukeun teh katara Neng Mimi harita beungeutna meuni kanyiak asak beureum. Teu karasa ayeuna mah waktu teh geus nepi deui ka pamegatan. Kasampak harita teh aya Ki Kaslan anu keur nyanghareupan cikopi di warung sangu. Ari binih jeruk mah cenah kumanehna geus dipernahkeun dina bahasi mobil. Anu keur ngajaluk jeruk megat muatan. Pohara kuring ngarasa bungahna. Kusabab geus dibere binih jeruk. Mangkaning ieu mah jeung dipangmawakeun sagala deui. Ngaraskeun meureun Ki Sobat teh ka kuring, da nyahoan kuring mah lain tukang angkat jungjung. Ari Ki Kaslan rek diburuhan teh, kala dikepehkeun, kawasna mah dicarek ku bapana. Sabot manehna keur balangah, ngan beus wae ku kuring teh, diasupan rokok 2 bungkus kana saku calanana. Ari di sapanjang perjalanan, dina jero mobil teh kawas nu teu pista. Ari Neng Mimi mah da kabeneran diukna teh dihareup, ngan ari kuring mah diukna teh deukeut bahasi. Malahan mapasedak-sedak pisan jeung bandar cengek. Katempo tina kaca spion beungeut Neng Mimi. Menika reuy hate teh malik cua ka manehna. Kusabab nganaha-naha, boga salaki nu ngabuaya make hayoh bae ditetamakeun ka Ki Dukun. Padahal mah atuh antepkeun bae we boga salaki kitu mah cenah jadi pangisi bui. Kitu kahayang teh. Cak garapan carita pondok anu judulna nu tepung di Imah Dukun karya I Asikin teh parantos rengse. Hatur nuhun pisan ka baraya Incuki Sunda di mana wae ayana, mudah-mudahan sadayana sing aya dina Ginanjar kawilujengan. Panginten dicekapkeun sakitu wae, sim kuring pun Daya Aditya pamit tur undur diri, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun. Permios.
Salaki Gede Timuru, karya Kang Endang RB. Ngadenge cecaritaan pamajikan anu keukeuh meredih hayang indit gawe ka Saudi. Eta Mangkardi manehna ngarasa bingung kacida poharana. Ari teu diijinan ku Mangkardi teh. Dan masa manehna oge teu bisa nyumbadanan kana pangabutuh dina ngabina rumah tangga. Lain teu hayang eta ge Mangkardi teh neangan pangupa jiwa cara nu sejen. Tapi dalah dikumaha atuh manehna rek tani teu boga sawah. Manehna erek pepelakan cara nu lain, daratan oge teu boga sacangkewok-cangkewok acan paribasana. Sok manehna ge kapikir, cenah dek dagang. Da ari teu boga modal mah deh, dek kumaha deui atuh Mangkardi teh. Ari manehna erek ngijinan pamajikanana nyaeta Nyi Olis gawe di Saudi teh. Sok sieun manehna teh kabengbat ku lalaki sejen di tempat pagaweanana. Sabab kitu geuninganan sok aya remen kajadian di Arab teh. Mangkardi memang jelemana gede timuru ti baheula oge, gampang curiga ka pamajikan teh. Lamun sakalian Nyi Olis kaluar ti imah oge, sakalian aya perlu misalna ka warung. Henteu masuk jadi matak. Eta we buktina mun balik di warung teh geus pasti sok remen pasea leutik-leutik we mah. Sanggeus sababaraha poe dipikir bulak-balik ku Mangkardi kana tujuan Nyi Olis teh nu hayang gawe jadi TKW. Nu akhirna mah eta Mangkardi teh eleh deet. Kan manehna mere syarat kanu jadi pamajikanana teh. Ieu cenah pokna mah. Oh Nyai, keun bae ku akang rek diijinan. Ngan kade we nya ulah kagoda mau kabengbat ku lalaki sejen mah. Kitu paribasa. Are akang moal atuh, tembal Nyi Olis. Ari sasingkatna ieu carita, harita teh Nyi Olis geus genah kana waktu pikeun indit gawe ka Saudi teh. Dina waktu nu samporet eta Mangkardi pas nalika Nyi Olis dek ini teh ngagusur heula pamajikanana ka jero kamar. Tuluy eta Mangkardi teh titah nyingsatkeun baju pamajikanana nepi ka semet dada. Tuluy eta pelebah bujal nepi ka semet tarang baga kira-kira. Eta Nyi Olis ku Mangkardi beteungna di gambaran. Nu teu aya lian gambarna teh gambar gajah ku supidol warna hideung. Nya eta Nyi Olis harita teh rada heran kana kalakuan Mangkardi seperti kitu teh. Nya nu akhirna manehna nanya, Kang, nanaonan ieu teh? Bet Nyai di gambaran nu kieu patut? Kitu pokna. Ari Mangkardi manehna kur bisa nyarengeh seuri ngadenge pertanyaan kitu teh. Pok harita ge Mangkardi nembal kanu jadi pamajikanana. Yo Nyai, ampura euy akang. Lain teu percaya akang teh ka Nyai. Ngan ieu mah ngajaga bisi we atuh. Jeung di akang oge hayang yakin hate teh, hayang reug-reug. Maksana kumaha Kang? Nya kieu maksud akang teh. Lamun ke Nyai geus balik deui ka Indo, tah nya heg gambar gajah ieu henteu leungit.
eta teh nandakeun Nyai teh henteu nyeleweng ti akang. Tapi balik-balik kanan sabalik nah Nyai, mun misalna ieu mah gambar gajah teh leungit, tak berarti Nyai teh geus ngahianat ka akang. Kitu ceuk Mang Kardi. Piraku teuing atuh ari akang. Pan Nyai mah niatna ge rek digawe, lain dek ngahianat akang. Oh, ieu mah bisi Nyai. Nya harita teh teu kapapanjangan deui. Da ku sabab rusuh oge Nyi Oni teh geus aya nu ngajemput di pihak PT. Ari sasingkatnya ieu carita, harita teh poe geus kaganti ku minggu. Minggu geus tepung jeung bulan. Bulan oge geus kaganti ku taun. Kurang leuwih harita teh eta Nyi Olis gawena di Arab teh geus nincak deui kana 3 taun. Nya nu akhirna mah cunduk waktu ninggang mangsa, eta Nyi Olis manehna geus balik deui ka Indo. Ari datangna Nyi Olis ti Arab teh dipapag ku Mang Kardi nu jadi salakieuna teh. Eta Mang Kardi manehna semuru rusuhan teu nolih kana babawaan. Eta Mang Kardi harita pas panggih jeung pamajikanna teh manehna jol mariksa beuteung Nyi Olis nu jadi pamajikanana. Malahan maka tempoeun ku batur disingsatkeun sagala eta baju lebah bujalna. Sanggeus katempo jelas mah eta gambar gajah nu baheula ku Mang Kardi digambar teh aya keneh atuh ngarasa bunga kacida pisan. Sabab di lain-lain ge meureun eta teh nandakeun yen Nyi Olis teh teu kagadabah ku batur. Jeung deui eta teh nandakeun bahwa Nyi Olis teh bener-bener satia ka manehna. Bakati ngarasa ku bunga eta harita Mang Kardi jol-jorojoy boga paniatan. Nyaeta manehna teh rek ngayakeun acara cenah. Malahan mah eta acara teh rek aya grup qosidah sagala pikeun ngarayakeun rasa syukur ka bunga ti Gusti Allah. Nya batur oge salaku tatangga ngadenge Mang Kardi boga paniatan seperti kitu teh. Nya atoh we nu aya. Malahan mah iraha teuing aya hiburan seperti qosidah. Da zaman baheula mah aya qosidah teh dina panggung bari jeung anu dihias ku daun kalapa. Tuluy we make kertas enog geuninganan sisi-sisina teh dibuleud-buleud da kitu nya para wargi. Bari jeung speaker teh speaker langsung ditemakanan memran teh sanes sistem. Da seueur atuh nu lalajo teh. Tah kitu deui cara dina carita ieu. Malahan macana aya beja yang nudek nonton oge henteu mah ti unggal sikluk lemur oge aya. Waktu kerame-ramena acara dina panggung teh nya harita terkel memang Kardi teh naik. Manehna sejami lupa kaulan nyumbangkeun sora cenah. Nya itung-itung manehna teh nembongkeun ka bunga pada Nyi Olis mulang kalayan salamat. Ari laguna teh karangan dadakan jiga nama. Da eta we lagamna ge asal asup bae kana takolan genjeringan. Ari sairana teh kieu paribasana. Gajah tidak hilang dihapus orang. Gajah tidak hilang dihapus orang. Gitu cek Mang Kardi nyanyina teh sambari leungeunna rarampeakan. Atuh ari nu narongton maneh teh ngarasa bingung kana petana Mang Kardi. Nyanyina bat kitu. Jeung kunaon eta Mang Kardi nya? Salah saurang anu nonton nanya ka baturna. Ari Nyi Olis nu jadi pamajikanana sanggeus ngadenge Mang Kardi nyanyi teh
Malah manehna ge nerekel naik kana luhur panggung. Tuluy manehna teh ngarebut mic tina leungeun salakina. Sambari manehna oge nyanyi kieu cenah sairana teh. Memang gajah tidak hilang karena lewat belakang. Memang gajah tidak hilang karena lewat belakang. Gitu pokna sairan Nyi Olis nyanyi di luhur panggung teh. Barang ngadenge Nyi Olis nyanyina kitu, eta Mang Kardi teu sakara-kara. Manehna jol ngahulang bae di luhur panggung. Terus teu lila ngalengerek manehna teh kapiuhan. Atuh eta acara teh buyar. Nya panik oge para warga teh. Teu harti kana naon nu ditempona. Atuh teu loba cacarita. Harita ku protokol jol ditutup bae acarana. Acara hiburan teh. Nya sanggeus acara ditutup, tuluy eta Mang Kardi teh pada ngarareang digarotong dibawa ka tengah imah.